Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat beriman, kembali lagi di BHS Channel. Di channel ini, sahabat beriman bisa melihat dan mendengarkan ceramah agama, kori-koriah terbaik, wisata religi, dan tempat-tempat wisata yang ada di Indonesia. Dukung terus channel ini dengan cara subscribe, like, dan bagikan ke setiap teman-teman Anda. Kasih tahu, emak, abah, bapak kolot, emak kolot, biar tambah ruhai. Memuji dengan mengucapkan alhamdulillah. Kaduana sholawat salamna Allah mugia didumikeun ka Nabi nu mulia Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ke para keluarga, para habaib, para syarifah, ke para sahabat, para tabi'in, atba tabi'in. Mudah-mudahan orang di akhirat kabeh salamet ku syafaatna. Amin. Al-Mukarramun, para sesepuh, bini sepuh, para asatid, para kiai, baik di Cayur, Gembong, Onom, Rimpak, dan seluruh para alumni. Mudah-mudahan sanaos tadi sebat satu persatu jenenganana guru-guru urang kabeh aya dina sehat afiat tur diberi panjang umur ku Allah Subhanahu wa taala. Teristimewa kepada keluarga besar almarhum almarhumlah Abah Kiai Jalaluddin Suyuti. Semoga kebaikan beliau, perjuangan beliau ditampi ke Allah Subhanahu wa taala. Saparantosna beliau menghadap Allah, semoga panji-panji syariat selalu berkibar diteruskan oleh ahli waris beliau. Dan kita doakan Zat Imron, Zat Hari, dan seluruh putra-putri beliau mampu meneladani akhlak beliau, dan almarhum sing dicangkeun kuburanana paparina nikmat kubur, dijauh gantina azab kubur, bibarakati umil kitab al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ngobrolna lalaunan sebab ieu urang kabehan keur hadir tahlil anu tentu penuh kuduka sebab sosok anu luar biasa. Katambah kulana ge atuh kan sesa kabar paeh ya. Sesa kabar paeh. Tadi dia turun di mobil lain ngomong bener tah lain eta nya. Bisi gua bongkong urang. Alhamdulillah. Tadi kan dibaca wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitabam muajjal. Jadi moal maut lamun can ajal sanajan diimpus, sanajan make oksigen Spiderman sampai anu biak 20, tabung gede anu biak 30, saturasina ngan 50, darahna rendah, sagalana rendah, tapi barang geuraseun cager gitu kan. Matak lalaki mas sanajan taya saturasi sanajan taya termometer tetep kurang gua Allah dibere paranti ngukur suhu flare tak paranti ngukur suhu. Asal hujan be merengket dah, mun panas be lair jager dah. Dokter bingung, dok sehat ya saya. Pak Haji darahnya berapa? Tuh coba aja dites. Kami malah lagi buka perhati ngukur suhu. Guys, jelema-jelema anu yakin gayat Allah, kondisi apapun tidak pernah takut. Dibere ku Gusti Allah lulus atuh keur lulus be.
Cak dokter saturasi 50, syariat dokter kudu lewat. Datang ke mana dokter pakai syariat, tapi yakin santri berhakikat kepada Allah. Sanajan saturasi 50, cak Allah kudu hirup mah hirup. Sanajan saturasinya 98, wayah datang ajal mah pasti mau. Wayah datang ajal mah pasti baik gitu kan. Wah nu maot lamun jan datang aja. Alhamdulillah. Jadi hari ini nyaritakeun kabagusan almarhum geus kabeh tadi. Ku alumni geus, masya Allah. Nya Haji Baroknya, akhlakna luar biasa. Moal katurutan ku urang jeung ka alumni asana. Di antara akhlak nu hebat pan ari almarhumat ti loko kuluyuran gadi-gadi itu. Poe minggu teh ngarendeng diuk ngan kaselang ku sababaraha jelema. Tawadu luar biasa, lamun kapanggih sasalaman perebut cium tangan gitu kan, ini tawadu. Maka ketawaduan itu yang bisa mengangkat derajat manusia di hadapan Allah. Tanggal 10 bulan Muharram orang ingat Nabi Nuh dengan 80 orang laki-laki dan perempuan diselamatkan oleh Allah mendarat di Bukit Jud, gunung letik, tapi perahu Nabi Nuh bersandar. Orang ingat perjalanan Rasulullah ketika naik burak nu biasa nu dipakai. Kenapa? Sabab boga tawadu, cak burak boro-boro kos aing mah bisa mawa Rasulullah, potongan aing nu hina, potongan aing nu sederhana. Cak Bukit Judya ketika Allah mewahyukan kepada seluruh gunung, hei gunung-gunung, Nabiku, Rasulku, kekasihku Nuh dan seluruh pengikutnya akan aku sandarkan di atas kalian, wahai gunung-gunung. Sombong gunung, langsung update status. Kan baru gitu, ngaji update status, baca sholawat update status. Beda hal lamun dengan moto. Iya mau kuari dulu, masya Allah, status kuabe status, terbuka duit nyin status, terbuka beas nyin status, hayang dahar nyin status, ngaliwat. Lamun hayang dahar ngaliwat lo nyin status. Kau santri alhamdulillah orang ulawaka cerita ngaji jeung sholat ngaliwat nage diganjar, amin. Sebab beta liwat jeung bakal sholat jeung bakal ngaji. Tambah di tapakur Allah mereka orang dulu ramon usaki indahna diberi ruas-ruas ku Allah. Iya aya buku-bukuan di narama orang diantara hikmahna jeung ngukur cai liwat. Bener tak? Bener-benernya lain pengantin anyar fungsina lain itu. Lamun caina sakieu liwat jelas kurang cai. Lamun gawe sakieu beueuy bebating cai. Maka sakieu caina preman di jalan kieu pak you ngajak kelut, santri kieu ngajak ngaliwat. Waduh, liwat asak daun cau kiai biak ngambar. Kadang-kadang deg melem suluh naeuh sendal kiai pakai panghurung. Tadi kiai ridho marah atuh moal kiai moal marah. Pokoknya ye santri ngaliwat karak ngaliwat kiai geus diganjar. Santri masak naik geus diganjar. Ye urang nempok Nabi Nuh, kenapa perahunya bersandar di Bukit Jud? Cak Allah, hei para gunung-gunung, kaulah dek nyandarkeun Nabi kaulah Rasul kaulah kekasih kaulah di atas kalian wahai gunung-gunung. Sombong gunung-gunung merasa unggul gitu saja. Aing tuh, aing teh hebat kan? Haji Bendi tadi. Yo aing gunung, ka laut ngomong gitu. Yo aing gunung, ka darat ngomong gitu. Yo aing gunung, ka tangkal-tangkal gede ngomong gitu, seakan-akan hebat, paling hebat, merasa hebat. Karak diinformasikan ku Gusti Allah, geus poho ka Allah. Tuh. Tetapi aya gunung teu gede
Bukit Jud. Diikhtilafkan, sebagian mengatakan di Turki, sebagian di Yaman. Cak Bukit Jud ya do Gusti. Kula mah teu boga pangkat, teu boga nanaon dhaif. Kula mah teu pantes lamun kudu kaentepan ku kapal Rasul Gusti. Teu pantes lamun kaula teh kudu disinggahan ku jelema-jelema iman ka Gusti, sebab kaula mah rumasa dhaif, lemah. Maka ketawaduan itulah yang selanjutnya Allah menjatuhkan pilihan bahwa perahu Nabi Nuh akan bersandar di Bukit Jud, lain di Gunung Nugalalge. Mata kula heran, kadang-kadang nu leutik nu diangkat ku Allah. Sebab nu gede kadang-kadang ngarasa gede. Gede ku turunan, gede ku harta, ngarasa gede ku pangkat, ngarasa gede ku ilmu. Anu akhirnya ilmu lain jadi kendaraan menuju Allah, jadi hijab antara nu boga ilmu jeung Allah, mungkin jauh. Sabab ayat takabur di jero hatena, boga ilmu rarasaanana, pugu ilmu ge nang nitipan Gusti Allah. Atuh komo urang teu boga nanaon. Laju sombong, atuh rengsek. Rengsek. Sehingga begitu Allah menginformasikan bahwa perahu Nabi Nuh bakal bersandar di Bukit Jud, yuk gunung-gunung nu sejen teh protes. Kok jadi kieu? Keluar dari perencanaan. Kan tadi na urang aing geus dandanan bae jeung gunung. Disetripan ku aing kabeh. Gusti, kunaon terjadi perahu Nabi Nuh bersandar di bawah pundak kami? Kunaon Gusti, malah Bukit Jud yang dijadikan pilihan. Kami besar, kami kokoh, kami tangguh untuk bersandar perahu Nabi Nuh dan seluruh yang ada di dalam perahu. Kami siap. Kenapa Bukit Jud? Cak Allah teh Bukit Jud mah tawadu ka aing toko syariah. Maka ketawaduan man tawadu'a rafa'ahullah. Nu tawadu bakal diangkat derajat ku Gusti. Wa man takabbara wada'ahu Allah, nu takabur bakal direndahkeun ku Gusti Allah. Termasuk orang santri diomongkeun, dicaci, dimaki, diberita hoak, teu perlu ngalawan jaya Allah ya. Gitu kan? Kamari aya urang gunung, urang Ciminyak. Silaturahmi ka mah. Diudah gua bikaji jelmana mun diizinan ku haji gua bukan ke jelmana naon eta mau kabar bohong ya cakla atuh tenang hayang ngising atuh mana yang anu sibuk kurang nu geuring mana nu sibuk tenang haji bae kapan di pam di channel urang geus dilacak atuh deuk naon sibuk-sibuk ngalacak nomor deung-deung diaturkan, dicocokkan, atuh dek naon ngakur-ngakurkan nomor pos nenek Jumat 2 kali teh. Ndung abdi mah cenah jadi gitu-gitu. Ya, geus biasa. Nggak capek-capek udah. Atuh mah teu peureum teh es teh nundutan aja. Geus tenang bae kitu mah kami moal. Atuh anu lapar, urang ngaliwat ka Tuhan. Sama buatnya kalau nomor nu ieu lain dikasih ke ieu ke itu aya nu dikasih ke organisasi tertentu aya unsur kesengajaan teuing ya urang mah teu kitu-kitu cak Allah panjang umur menek diberitakeun paeh hija sehat cai beak 12 lah kita apel beak hiji dahar mancan roni ya kos inget kasus itu tuh ngabangun masjid kalian cari sampai cara bau cinta di berangkat masjid mah kudu aya geus buka rasaan wah asana ya masjid mah kudu aya lantaran perintah guru geus kumaha we berangkat ke nempo lokasi masjid waktu ayar pan pajar menang duit 5 miliar teh alam sutra udah aing beas gitu boga sih ngomong pajar menang duit 5 miliar geus antep bae genep bulan dibuli koyak urus dibuli kajian ya paket nabe ongkos gue tenang we boga pikiran gue bantu kalau ngelang itu biasa be
Akhirnya ayah hijilah Ustaz ngomong kaji, ayah itu mah tuh klarifikasi pe di WA ngomong jajaman medsos tuh perlu naon kegiatan pokoknya bohong jangan aja kira mah lain nang Abah Uci. Akhirnya kan Abah Uci mengukur kiblatna, Abah Uci anu meletakkan batu pertama sebab perlu ada masjid. Lamun momen itu dijadikan untuk sarana mendirikan masjid, WC Alam Sutra menjadi masjid. Lo makanya itu hasilnya datang kadinya loba. Mata para jamaah rahimakumullah, Allah subhanahu wa ta'ala mengangkat derajat seseorang yang walaupun di mata manusia mastur tertutup, tapi di hadapan Allah sangat tinggi derajat. Bagaimana Uwais Al-Qarni dengan pakaian compang dan camping, sebagian manusia menilai gila. Orang mah Uwais Al-Qarni luar biasa, boga derajat di hadapan Allah, di pandangan manusia biasa-biasa saja. Aya anu diberi derajat di sisi Allah luhur, di hadapan manusia pohara. Kehendak Allah dek ngangkat derajat kasaha, dek turunkan derajat di saha. Tapi orang boga patokan almarhum al-maghfurlah setiap minggu panaosan taragiren tadi diceritakan ngaos ka lukun ngaos ka buya ka dieu ka ditu memang kasaksian kusim kuring dulur. Mun poe minggu pengajian kedua di Mah Abuya, setiap lewat pasti anjeunna geus aya didinya ketawaduan terlihat, perebut cium tangan. Ya Allah, bah itu sok heureuyan bae. Kadang-kadang tadi teh cak Haji Barok asal lain kakolot, dan memang anjeunna low profile cak budak teh mah biasa bae. Jadi sok lalagaan biasa atuh sorangan kene bae. Wah. Atuh saya kasur bantal guling di usikut mah teu naon. Wah. Dek diantar tah. Wah. Bisa bae haji mah. Selalu gitu tah. Ieu urang kana lalaki pada lalaki mah pare ngarobrol geus eta. Pamajikan bikos karupuk kacaian. Batak kula lalagan jeung babaturan-baturan kula kamari kumpul batur ngaliwat di Abaji Jayadi neuk haul. Tanggal 18 Desember cak babaturan lagi urang ngadengi kabar ente ninggal pake urang harita leuleus bener urang leuleus laju urang nanya ka batur woi bener teh cenah haji kula ninggal aya nu ngajawab nyaho aya nu ngajawab henteu bingung urang harita ieu urang poe teh cager seger ti kumaha teu kumaha ieu mana ngadoakeun. Dan satu di antara doa yang dijawab oleh Allah, doa orang teraniaya. Dia ente ini doa dijawab kok. Sebab ente teraniaya, boga motor, boga duit, boga segala-gala. Laju sieun ka pamajikan teraniaya. Nah, si maji jangan ngomong aya bae atuh. Ya sarua aja main gitu. Ieu pan teraniaya kami. Sayang gua deh duit boga. Pamajikan sieun. Padahal pemajikan tuh boga pencet, tuh boga besi. Tapi luar biasa kalau pemajikan baru setengah kue geus pusing tuh. Akur ka begitu loh barinya. Jadi mana nama di kadang-kadang sok koserder nyawaan bae duit calaki di mana. Ka duit di kopiah kapan nyawa. Tapi salat hadiah. Dia kopiah ya duit saya, duit sial. Sialan panggil bae sia. Gitu. Ya. Karena takabur adalah pakaian Allah teu pantes dipakai ke urang. Ketika Allah instruksikan ibadah ruku sujud nu sujud eta jalema anu tawadu berakhlak ka Allah adil dirina sabab nang nyiptakeun Allah diparentah sujud ka Allah laju sujud adil. Diciptakan ke Allah laju manehna iman ke Allah adil. Tuh jelema-jelema kafir itu orang-orang yang zalim puguh dengdengan eta nu ngaran Hindu nu ngaran Buddha Katolik Kristen nang Allah nyiptakeun tapi teu iman ke Allah eta pang zalim-zalimna jelema jeung kekufuran yang paling dahsyat jelekna kekufuran anu paling gede maksiat nu paling gede adalah jalamat nu teu daek iman ka Gusti Allah teu daekeun ngucap la ilaha illallah Muhammadur Kristen
kafir, Buddha kafir, Hindu kafir. Ulah sampai orang teh hate condong babaturan renengan jeung jelema kafir. Ya. Kuari kan kafir wani muncul di media ngajore-jore Islam. Gerame MKC. Eta jelema murtad. Ngomongnya Nabi Muhammad tidak dekat dengan Allah, dekat dengan jin. Tidak ada satupun ayat yang menerangkan Muhammad dekat dengan Allah. Ka'bah disebut batu hitam, kitab-kitab kuning karya-karya wali dianggap inilah doktrin penyesatan. Tanu kos gitu teh wari kafir geus waranian lewat media sosial. Keheula. Omong bunuh apa majikan geus yun. Potongan urang dek nanjur ngabela Kangjeng Nabi, aduh saha urang. Potongan urang dek nanjur misalnya hayang diharuk saha urang. Tetapi lamun cicing bae urang ketika Rasul dihina, Quran dihina, agama dihina, perlu dipertanyakan keimanan urang. Geus ala kadar kemampuan urang bae urang teh berontak karena kafir jelema kafir anu jelas-jelas eta kafir teh merangan agama Allah Subhanahu ditangkap. Tapi aman meja. Tinggal urang di lembur geus ulah mikiran kitu. Sampai ka kiamat kan kitu mah pasti aya ulah-ulah ayeuna Rasul geus aya zaman Kanjeng Rasul Musailmah al-Kadzab geus ngadakwakeun diri sebagai rasul. Aya keneh Kanjeng Rasul. Urang ulah terlena, bapak-bapak ngaji, anak kena ngaji, pemajikan kena ngararaji, heuy awewe ngaji. Kena bager minimal ka salaki. Kan kudu nama awe nyadar ka jahorengnya hirup teh nang Allah ngatur laju ieu awe leuwih loba tibatan lalaki kan. Neng ngomong kata capek, kadang-kadang neng mencetan ge jangan capek ti beurang gawe meureun sugan aya kakak boga nu ngora mah. Cak ibu-ibu waledek nyamber. Eta lamun ngomong kitu pe matan geus malotot teh kan ngomong awe. Hayang meureun. Heeh. Eta nu ngomong tadi teh cenah bunuh. Waduh. Apa majikan geus ieu? Geus urang tugasna ayeuna nyalametkeun akidah urang jeung anak. Bapana ngaji ka majelis anakna mondok. Sakitu. Almarhum geus jelas bahagia ku amala. Ieu nu kudu dipikiran ge urang nu hari rupiah. Ya Allah, pamuda kore opatan di majelis lain ngaji main ludo sial. Ayo. Cicing sebentar. Ayo ayo. Terus. Lain JS ya. Kayak di alam begitu ya. Coba begitu. Dua generasi ayeuna geus mulai ulah-ulah tata negara, ulah-ulah paham tentang berapa pulau di Indonesia. Ngitungnya teu bisa sebab sekolah daring. Mana nu ngeusian tugas? Anak nama teu nyaho-nyaho. Geus beres tugas dibikeun handphone ka anakna. Atuh anakna mah teu belajar, ngomong handphone. Luar itu. Akhirnya efek negatif hadirin penyakit-penyakit sosial. Kuari mengajakan mobil truk di jalan. Sabaran kalineus lantaran budak isukna teu sakola. Jadi peutingna begadang laluasa. Katempo madorotna dulur kabehan. Lamun lain anak didorong ke pesantren modorot. Lamun anak teu diteun di pesantren cilaka. Boleh berangan-angan ingin anak punya intelektual tinggi dan detail serta gelar yang banyak, tapi orang yang cerdas berangan-angan bagaimana anak saya bisa mengenal Allah, itulah orang tua yang hebat. Ya bakal pae.
Iya budak kuari misalnya sarjana diadukan jeung kolot baheula nu hanya SD doang ngitung pasti jagoan kolot baheula. Kuari teh bisa ngitung-ngitung ngacang. Ditanya bae ge berapa pulau yang ada di Indonesia? Nyaho lah. Nyaho paman gadung doang. Tuh generasi lemah, akidah lemah, negara butuh dipimpin asup orang asing dengan identitas keluarga negaraan yang ganda, dengan merapat kepada pemimpin yang punya kewenangan. Tidak menutup kemungkinan calon presiden dari orang Cina sebab pulang Indonesia dianggap sudah tidak mampu memimpin bangsa dan negara. Matak kajen sama urusan dunia nu penting mah urang mah kabehan supaya selamat maut mawal la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Solusina ngaji doang. Batur mah bari ngaji, bari maca dalail, bari halqah, bari perang kos orang Taliban. Taliban mah hebat. Atuh Taliban teh ya. Orang menang ka Taliban. Motor jokna deg-deg ke Taliban mah. Atuh jangan menang Taliban. Atuh Taliban. Ranjang sukuna merot Taliban. Kata ngomong pemerintah ngomong anti Taliban, teu bisa. Kami mana Taliban bae. Ahli maca dalail, ahli zikir, kemudian ahli ngaji, mazhabna mayoritas Hanafi, ngalawan Amerika, konsep jelas, melawan kafir, menang luhur agama, gugur di medan perang, syuhada ul muarokah, mati syahid, geus berani Amerika sieun sebab teu boga konsep nu jelas dina hirup. Yang mereka tunggu cak orang kafir, kami menanti janji Allah. Ka Allah disebut Allah, bahwa nanti akan ada kerajaan Allah di muka bumi. Tersadar kerajaan Allah di muka bumi adalah la ilaha illallah, dan ahli la ilaha illallah serta orang yang memperjuangkan la ilaha illallah yang dibawa oleh nabi yang terakhir, rasul yang terakhir, anu visi misina sarua jeung Nabi Adam, jeung Nabi Nuh, jeung Nabi Idris, jeung Nabi Hud, jeung Nabi Yusuf. La ilaha illallah Muhammadur. Jangan panggil orang Kristen juga, sebab Injil geus dirobah. Tuh, sameme Nabi Isa, sameme Rasulullah setelah Nabi Isa, loba nabi-nabi nuku Allah diangkat hanya untuk sebagian kaum. Aya nabi di Bani Israel ngaranna Nabi Yeremia. Ieu Nabi Yeremia teh manehna nabi, tetapi manehna terbengkalai ku sabab penampilanna kos lain nabi, malah nabi palsu nu hebat nu gagah. Tapi begitu Nabi Yeremia nek maot ngomong ka pengikutna, cak manehna untuk membedakan nabi asli dan nabi palsu, lihat saja kalau yang mengajarkan la ilaha illallah itu nabi asli, kalau mengajarkan bahwa nanti ada Nabi Muhammad itu nabi asli, kalau mengajarkan Rasul terakhir nanti lahir di Mekah itu nabi asli. Maka zaman itu orang-orang yang mengikut Nabi Yeremia selamat, sabab tetelan kumanehna agama nu dibawa ku Nabi Isa atau Yesus datang tangging Nabi kek datang geus dikabarkeun. Orang Kristen mah teu nyahoeun sebab di Injil ditutup kedatangan kabar Nabi besar Muhammad. Matak mulu dan diulah-ulah ku Wahabi sebab di situ kekuatan besar. Ya. Jadi lamun Wahabi ngalarang mulut memang eta anu diharapkeun ku orientalis Belanda jeung Inggris bareng ngajajah teh mulah-mulah muludan. Matak motif mulu zaman baheula lamun aya muludan di masjid di mushola dijaga ku Belanda, tapi Belanda di sekitar itu buka pasar sehingga ngaganggu konsentrasi muludan. Nu pake kasir ku Belanda lain banyak kendil, tapi nu berpeci, nu bersarung, eta nu pake kasir ku Belanda. Tuh, ieu nu kieu teh pake kasir. Sementara kita
dia bersilsilah. Urang maca la ilaha illallah bersilsilah. Urang tahlil bersilsilah. Kekuatan silsilah itu yang nyambung kepada Rasul sehingga sampai sekarang ini tetap berlanjut. Di situasi PSBB tatala urang lembur mah tengah hiding PSBB tahlil. Ngomong lagi apa cenah pae saumur hidup sakali ieu. Wajar bae bapak ge pae ditahlilan ku gua. Tahlil bae. Aya kekuatan. Wari PPKM tahlil bae. Tidak jaga jarak rapat baik. Temenang cenah eta nantang kerumunan baik sabab boga kekuatan kami mah berkerumun ge lain maksiat kereling ke Allah tidak ku amat teu dirasa ku Allah. Kekuatan itu yang tidak bisa ditumbangkan oleh mereka. Kan teman sholat jaga jarak tak itu deuleu di luhur ngabentuk segitiga seperti simbol-simbol Yahudi. Memang seperti itu rencana mereka. Ngan teu meunang diomongkeun ulah gandeng-gandeng. Gitu kan? Ayo. Sieun orang. Aun pake kasihan kecuali nu kieu nu sarungan. Nu geus kieu anu ngariung, nu marhabah, nu muludan, maca rawih, baca ratib, baca sholawat. Alhamdulillah ya para guru, para kiai terus ngawariskeun ka urang teh hal seperti ieu. Sampai-sampai nikahkeun ngariung ahli sunnah wal jamaah. Nya nyundatan anak ngariung malam rasul maca manakib, marhabah, isu aya dangdut lain urusan. Gandeng dia bentar. Kudu ke taman safari urang hiburan air. Aya wae di mana gitu. Di sisi lain mah hiburan, di sisi lain ribet. Tapi sederhana. Buang batannya ana dari perawuhnya. Nyana sabok. Besaran belek sia lain. Iya cenah ge aya abdi dar. Yuk lantaran modern isin ka kiai teh waduh tungkul yuk na kopiah jero teh murah. Murah kopiah ka sayur. Sedek nyokot isin ka kiai. Cake kopiah dicokot teh mohon kiai. Kobok sayur kiai. Aja dipake blek. Atuh soun bihun teh. Mana bari diuke letahna mau kibe. Dahar. Beres dahar. Ngobrol. Kopiahna mah dibungkus pakai plastik. Cak teh aya naon ieu? Buku ieu cenah kieu hampura. Karak bisa silaturahmi untuk naon cak kieu. Ieu buku kiai isu penting di ngariung anak aya jodona alhamdulillah. Jadi katilu kali ya. Yang pertama jeung tukang kakaji gagal. Jadi kieu. Nu kadua jeung tukang tahu bulat. Pan kunaon terjadi atuh digoreng dadakan. Terjadi. Iya macana ya dek nikah alhamdulillah kula hayang pangdoakeun kumaha wayahna diaturan jali. Eta bangkawarana jelema di urang tetep bae wae nikahkeun anak mah pasti manehna yang dihadiran ku kiai. Sebab dalam dirinya ada keyakinan bahwa doa-doa dari orang tertentu itu akan dijabah. Manehna kita si Jawa orang Banten ieu ngaji encok keur leutik, laju balajar atuh pernah ngadoa Rabbana atina fid dunya hasanah atuh manehna bisaeun. Tapi kenapa digerakkan hatinya oleh Allah? Karena dalam dirinya pun pernah tertanam ajaran dari orang-orang sebelumnya, leluhurnya, orang-orang yang soleh, bahwa tawasul ke Allah hayang disambungkan doa ke Allah tidak mungkin melalui diri kita sendiri sebab loba dosa, perlu memo yang dipakai lewat orang-orang yang dekat dengan Allah. Ila hadratin Nabil Mustafa Al-Fatihah, summa ila arwah jami' ashabi Rasulillah Al-Fatihah, summa ila jamil awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Al-Fatihah, summa ila kiai anu Al-Fatihah. Dengan nama orang-orang besar itu di sisi Allah ada sebuah harapan doa diijabah ku Allah Subhanahu. Lagi-lagi cak orang Wahabi mah itu musyrik. Nah,
matak sing ada bapak-bapak ulah salahnya palahkeun anak ya ulah salah nendeng anak di tempat pendidikan anu singkah hadek wari loba orang-orang Wahabi nyen sarana pendidikan singkah hadek nendeng anak sabab loba jelema-jelema Syiah wari nyen pesantren singkah hadek nendeng anak di tempat pendidikan sebab loba orang-orang liberal anu bakal ngeset otak anak urang sehingga anak hebat mungkin intelektual bahasa Inggris komputer segala paham tapi ke Allah manehna teu nyaho tungtungna gede modal ongko teu tanggung jawab urang di hareupeun Allah can pugu salamet ditambah bang baluh anak di hareupeun Allah maka bapak-bapak eueuh jalan pikeun nyelametkeun anak pasantrenkeun supaya wauheun ka Gusti kitu bae ya urang bakal mau ai abah uting mah jelas lah yakin jasa urang husnuzon ahli ibadah ahli ngaji ahli ilmu murah senyum ya kamari-kamari ge hayang ngalayat jeung teh sehat tapi kulana kitu sehat ya alhamdulillah ya tadi geus miring beti sawang lain naon bejo mamayu pan es mamayu dahar mamayu pokoknya mau memayu bisa kabehna lah geus teu dicaritakeun hiji-hiji nu penting urang kabehan keun awak gering ge nu penting hate ulah gering tetep eling ka Gusti ja paru-paru ge boga Allah ya makhluk Allah neuk ngomong nu sejen mah eungap ta paru-paru tapi nyebut asma Allah paru-paru ge muka sorangan matak sieun ka jelema anu teu ka Allah hartina teu pernah dieusian akidah jeung tauhid hanya merintih kesakitan dengan penyakit tapi poho ka Allah anu mere cager sekian hirup gitu matak aya nu gering nungguan carurik dokterna teu dek menangani karena saturasi misalnya penyakit padahal nu gering mah teu naon-naon sabab geus pasrah sadar nang Allah al-muhyi wal mumit Allah nu ngairukeun Allah nu ngamaotkeun nukeun kudu ceurik nyareat be cager alhamdulillah atuh kudu maot kan geus ketentuan anak gitu kan paling urang nyareat anu karasa kurang kadaharan walaupun halal sakira-kira memang nyen kesehatan terganggu tunda heula terutama darah tinggi ku ari kieu bae pon ieu darah tinggi motor 2 bulan eta kan nyen darah tinggi tapi aya obat lamun darah tinggi hayang turun kala panunggal teh tah dijieun minyak leutik beak 2 B2 hulu inum kurang tenek sare moal darah tinggi sebab asal darah naik leueur turun deui ese amat pikiran darah tinggi ya lamun nempo hadirin rahimakumullah betapa kasih sayang Allah dalam berbagai situasi jelema gering awakna kan lintu dibere kulu ku Allah rahmat Allah pan rahmat Allah atuh lamun jelema gering dibere gemuk bae neuk sanu ngagotong situasi kos kitu nu gering ka kamar mandi repot lamun ku Allah teu dikurangan berat badanna penciuman gering maka bagi dikurangan ulah langsung diponis corona leta tiba lagi gering mah parahait ulah langsung corona sehingga turun imun tubuh sabab ketakutan yang mendominasi paranoid ka Allah poho ka Allah teelin sieun ka corona nunaong ulah mitohatu menang asuh minan ulah deket-deket dulur teu menang naon akhirnya terbunuh dengan kekhawatiran dan rasa takut jiwanya terganggu jiwanya tergoncang jalan menugering yang diusapa jalan menugering teh hayang diberi semangat jalan menugering boga kahayang anu teu bisa diungkapkan lamun tanpa aya numaturan maka hadirin rahimakumullah agama mengajarkan toong nugering laju begitu naong cekel tarangna laju wa ayyas ala kaifa huwa tanya mang kumaha ieu kuari geus mendingan alhamdulillah yang serada harampang dahar daek pahit nginum pahit
Sanggup bubur daek bubur, pahit hitut daek hitut. Hitut. Laju berek kurang, mang sabarnya mang ya. Memang kata tambahin cuaca kerja di dulu baru kering, ngadenge ambulan, ngadenge pengumuman, ulah sieun tenang bae can waktu nama tempual mau. Kamari kan saya dulu kering tak ngadenge ambulan. Ayah dulu gula dah diimpus mana muriang. Begitu ngadenge pengumuman di masjid, aing kasebut tamu ali cenah. Itu mau aja sih mairungnya. Eta ku saking panikna. Tuh bisa panik kos gitu, rendah kepasrahan diri ke Gusti. Lamun jalma teu pasrah, teu nyadar, teu eling ka Allah, pasti takut, paranoid, sieun ieu sieun itu. Lamun jalma teu boga kepasrahan kepada Allah, teu boga keyakinan kepada Allah, tentu dengan tauhid yang tidak mantap, pasti meneng akan ketergantungan kepada medis. Boleh bersyariat, tapi jangan sampai lupa hakikat cager atau maut atau jagjag atau sehat deui eta kabeh geus aya ketentuan yang nentukeun Gusti. Para mek sekedar syariat ngubaran diet sirah, hakikat menyageurkeun mah Gusti. Kitu kene urang boga mah nginum promah atau milanta eta mah syariat, hakikat nu jageurkeun penyakit mah urang mah Gusti. Urang bisa ngaperkel suku kemudian dibal semandeng kita pegel eta bal semah sakadar syariat, hakikat nu ngaleungitkeun pegel mah Gusti. Urang ngaji syariat, hakikat nu mere paham jeung mere bisa Gusti Allah. Mata kabehan ge dulur tiba heula diajaran nafsiyah, salafiyah, ma'ani ma'nawiyah. Hanya pesantren salaf yang mengajarkan itu. Mata pertahankan kesalafiahan kita, bapak ibu jeung anak-anak wabeh giring keluarga toelan dulur geuna daek asup ka majelis supaya urang nyaho bahwa urang teh hamba nu lemah, urang teh nyadar Allah nu maha gagah maha kawasa, sehingga situasi apapun tetap manteng hate ke Allah Subhanahu wa taala. Kajeun kuari kerame ge nya ulah mikiran ibu kota pindah ke Kalimantan kajeun teh kamuana tak bila perlu orang mah geus teu kudu nempo berita-berita sakira-kira nyin ruwet mah bukan mah parukuna mandi junub geus bener tanca anak 7 mandi junub niatna Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Lanjut ke pamajikan nanya neng gitu lain niat mandi junub mah itu sama godin jadi nominasi di ibu kota mulai dipikiran ya tapi tak rukunan laju usoli beneran laju rukun sholat kurang rapikeun sabab katempo di urang nu sakira bapak pesantren yang majlis ge loba kene nu sholat tuh maninahan ieu bahaya loba nu sholat tuh maninahan ditegur kurang bisi marah teu ditegur urang kewajiban buktina ayah nuta subuh sholat sunnah kene ayah mulai bejami saya baraya ditegur ge wah rajin amat dia wah alhamdulillah wah sholat naon wah alhamdulillah sholat sunnah wah cak kiai ya haji pernah ngadeng eta subuh mah obat dia subuh urang sholat da tilok hitung-hitungan jeung pangeran hanya sumawa meh sakil wong aja tuh sakil pesantren. Maka pemuda-pemuda jangan sampai kita berpikiran lah abah aing mah lemah, aing mah lain anak ustad, lain anak kiai, mondok eueuh turunan tanjakan. Himmatur rijal taqtaul jibal. Himmah atau semangat seorang lelaki, seorang pemuda bisa membuat gunung itu tercabik-cabik luluh lantah dihancurkan oleh semangatnya. Sesulit-sulitnya mendapatkan hati seorang wanita, tapi kalau semangat sudah bergelora pasti wanita itu akan tunduk di hadapan kita. Hei para santri, jangan merasa saya lemah, tidak mungkin mendapatkan seseorang itu karena dia cantik, dia punya pendidikan, dia orang kaya, dia orang hebat. Tidak sama sekali. Seorang laki-laki harus punya tekad, aing bogo kasih eta kumaha carana kudu jadi pamajikan aing.
Dan untuk meluluhkan hati seorang wanita, kuncinya hanya dua, kunci Fortuner jeung Pajero. Aduh, ya cuma pikirannya. Ulah mikiran yang jadi tunggas loba, yang jadi lurah loba, yang jadi camat loba, yang jadi bupati loba, yang jadi gubernur loba. Nunggus 2 kali periode bupati hayang pindah jadi bupati deui, nunggus jadi 2 kali jadi pemimpin negara hayang nyieun undang-undang supaya jadi 3 periode. Geus teu kudu mikiran eta. Urang memikiran hayang salamet dunia, hayang bisa ngabdi ka Gusti Allah. Ya. Hebat tah. Nu anak nu di pondok betah, bapana misalnya tuh ngaji, keluarga hebat. Mana ka majlis, bapana ka majlis, anaknya di parondok hebat. Dunia gaya tapi tenang batin, sugih jiwa. Eta nu kos kitu nu hebat ya Pak. Dibandingkan ku ari jelema nu di udag-udag KPK, triliunan duit rakyat teu hebat. Urang mah alhamdulillah kapanggih lauk, alhamdulillah daya lauk uyah, geus biasa digobong. Eta kenikmatan yang tidak bisa didapatkan oleh orang yang belum pernah cicing di Kobong. Sok ayo, restoran termahal mana? Tetap eleh menuna ku menu racikan santri. Jengkol digeuretan, jengkol digeuretan, cabe bawang digiles, kemudian tomatna diteun di luhur liwet, cabe teuneun di luhur liwet, delan ditarang haum, dihijikeun geus teu Jenderal Malabi, nu maehan lain jenderal deui santri. Ya bosan jadi bae. Jenderal Malabi, Bung Tomo keluar daripada kekejawenannya lantaran tergugah melihat santri. Bung Tomo teh kejawen. Hadratus Syekh Haji Hasyim Asy'ari, pendiri NU, tokoh NU ini yang harus kita contoh, semangatnya luar biasa. Mata loba kuari ngaku NU tapi tidak tahu ke NU-an, malah mengklaim orang yang tidak ada dalam struktur tersebut tidak NU, padahal kultur orangnya NU kabeh. Kulantaran tengarti akhirnya menganggap kanu mubalek rada kritis bukan NU, kanu ngaji rada kritis tidak NU, kajelema anu teu asup organisasi bukan NU, padahal NU teh kos kieu ye ngariung NU, tahlilan NU, pengajian NU, guyonan NU, kabeh NU bersilsilah. Matak jangan merasa paling NU, padahal orang yang diklaim bukan NU itu lebih NU daripada NU. Betul? Bapak-bapak tak Portugis jeung Belanda datang teh neuk ngajajah akidah. Yo, neuk ngajajah naon? Akidah. Jadi di Banten ulah nyaritakeun sejarah nasional Banten. Ketika Kiai Haji ketika Syekh Abdul Karim diutus oleh Syekh Khotib Sambas mengembangkan zikir, karena dengan kekuatan zikir itulah lahir tokoh Kiai Haji Wasid di Banten, Kiai Hamzah di Lempuyang, jeung para kiai-kiai nu sejen eta tokoh-tokoh anu ngagerakkeun perjuangan di Banten daripada sistem tanam paksa. Setiap panen di Banten ya keuntungan nu dibawa ku orang-orang Kristen jeung ngabangun gereja jeung peradaban agama mereka adalah sekitar 1.383.300 sekian pound sterling, sehingga mau dikalkulasikan duit kurang setiap panen sekali panen tah di Banten dibawa ke kerajaan Inggris, dibawa ke kerajaan Belanda, jeung memperbesar agama mereka itu adalah 1 triliun, sedangkan setahun di Banten ada 3 kali panen. Jalamana disiksa, akidahna dipaksa untuk pindah agama, kemudian kekayaannya diraup, maka bangkit jelema-jelema melawan penjajah. Saha? Santri. Tuh. Mata PKI berkuasa sangat didukung oleh mereka. Kenapa? Karena PKI sudah dimasuki paham-paham komunis anti Tuhan. Slogan PKI, pondok bobrok langgar bubar. Targetnya kiai jeung santri jeung jelema Islam. 1948 kiai di Pencitan, aya nu leuwih ngeureudeuh di Pencit Makahinis.
lalaunan di pojit Kiai Makahenis ayam dikubur hirup-hirup Kiai Haji Sofwan dikubur hirup-hirup ayam di talian Kuhenis teu bisa gerak melecet tembak ayam diseret ayam dibakar ayam masih dibelum aya anu santri kabeh diasupkeun jeung Kiai ke jero masjid dari gembok di luar dibelum eta baheula 1948 ayeuna motifna beda untuk menghancurkan kekuatan Islam biarkan mereka bercerai-berai untuk menghancurkan dan melemahkan generasi Islam biarkan mereka terlena bukan dengan agamanya tapi dengan teknologi komputer bae jeung handphone pinter maca Quran tuh bisa terlena berhasil mereka menjajah kita. Ayo kalau ngomong kieu anak kena bisa komputer sugan bae bisa komputer mah ngomong kia, nah ngaji nu bener, sholat nu bener, hampir saya. Gelar bae nu bisa, anakna SH, sarjana hukum, SIP, sarjana ilmu pemerintahan, SOS, pembersih lantai. Eta bae nu bisa. Diangsongkan Quran, teu bisa. Ditempo sholatna, teu bagus. Ditempo akidahna ngaku ahli sunnah wal jamaah ditanya, teu nyaho. Ditempo deui ku urang muamalahna, lain muamalah Islam. Ditempo kuari kurang hadirin rahimahullah munakahatna lain munakahat Islam bahkan praktek-praktek pertikahan Islam pun nyaris saat ini sudah mulai dikeruk, digaruk, digeser sehingga ulah heran lamun guru urang sok ngomong bae abah almarhum kuari loba anu matwakeun di lembaga yang dipercaya sebagai lembaga yang dibuat oleh pemerintah untuk munakahat talak tilu jadi hiji baheula mah beja doang ngadenge surah karak ngadenge doang ternyata kapanggih kuari mah aya jelema anu ngomong talak tilu jatuh hiji masyaallah bahkan pan lamun idah wafat tepat bulan 10 poe tapi kuari mah 3 bulan geus aya nu nikahkeun coba tuh pan bisa gitu padahal dia itu PPN petugas pencatat nikah yang ada di lembaga yang dibuat oleh negara. Kenapa bisa seperti itu? Sabab kuarima naibna anu aya di KUA lain lulusan pesantren. Dulu orang yang berhak duduk di KUA menjadi naib, menjadi kepala KUA, orang yang minimal bisa baca kitab takrib. Kuarima asal sekolah kuliah luhur, kemudian kuliah jurusan ahwal syakhsiyah, lulus jadi naib maca khotbah ge babalepet. Benar tak? Tak menikahkan anak jangan kiai di lembur. Gitu naib mah nulis bae ya saksi anu eta anu kecuali orang nyaho naibna anu kredibilitas keilmuan termasuk saksi nikah. Ya. Atuh pan ulah sok ngalakonan dosa gede, komo dosana gede laju mayang dosa leutik mayang mah ulah sok jadi saksi eta mah pasrek. Gitu kan? Kuari dulu rahimakumullah aya nu nikah disaksian ku artis aya nu nikah disaksian ku presiden ta si Atta halili gledeg deh ulah ditiru kajian urang dianggap kuno dianggap norak dianggap tidak demokratis kajian sebab urang keur mempertahankan kebenaran yang tentu banyak tantangan ulah-ulah contoh nu gede menegakkan kebenaran magahan ngaji begeh kadang-kadang loba tantangan pembiti pemajikan ngaji baik ngaji beas eueuh tenang we si neng teu tenang ya beuteung mah bisa dibuat tenang majikan santri ngarti belum pamajikan apa mitoha nah atuh sia coba eta ceuli ulah bolong bae coba tuh kos batur tuh ranggem ceulina lah kajian mah ulah kajian-kajian siang ora kene pantes ceuli aya emasan guys maaf di marido buka salaki saking ulah rido coba salaki ya gobrak-gobrak kacing lu tak mana eta gogoran mbak pemajikan bagus mitoha bagus dulur adik kakak adik ipar kakak ipar ayah baik keluarga bagus tatangga buadeng dak naon buat tengah poting yang suruh kos gitu ganggu behes tatangga ayo mohon borong aja gitu unsur naon nih tak gararan ini tengah poting unsur-unsuran tatangga tuh
tatangga hade, kolot hade, anak hade, mitoha hade, awak gering bae. Nyaman teh sebentar. Udah ampok. Diuk. Gering. Padahal jaket dipakai, jas dipakai, sorban dipakai, angin asup bae. Gogoda. Lamun terus ben nuturkeun benjing penyakit dekiran teruskeun perjuangan. Awak sehat, anak nurut, pamajikan bager, mitoha bager, adik kakak balager, tatangga bager, awak teu gering-gering, duit gede boga. Moal subung dari berbagai macam ujian. Hadirin rahimakumullah. Mata urang jelema nu ku Allah diuji dengan keadaan seperti ini, diuji dengan fitnah dan hoak yang dibesar-besarkan, diuji dengan adanya kepemimpinan yang kurang pro kepada rakyatnya, diuji apapun itu bentuk ujian dianggap kecil bagi kita. Yang terbesar adalah ujian keimanan. Kanan dan kiri datang ke hadirin rahimakumullah, nunawaran entah duit, nunawaran entah jabatan, nunawaran entah sebagai macam jabatan yang jahat. Lamun orang tuh bisa mempertahankan la ilaha illallah, tidak lulus ujian, itulah lebih bahaya daripada ujian-ujian yang lain. Mata konsep dina agama, lamun aya nu maot talqinan la ilaha illallah. Konsep dina agama jadidu imanakum bila ilaha illallah, supaya orang hirupnya kelan la ilaha illallah, maut mawa la ilaha illallah. Penghuni sorga hanya ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mudah-mudahan almarhum sing ditambah-tambah rahmatna, mudah-mudahan almarhum sing diangkat derajatna, mudah-mudahan nu ditinggalkan ku almarhum terus kokoh memegang salafiyah dan mampu terus mengibarkan panji-panji syariat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang nu hadir mudah-mudahan ku Allah dibere daek ibadah, anak urang dibere daek ibadah, urang kabehan mudah-mudahan dibere jembarigi jeung ibadah, dibere ku Gusti Allah husnul khotimah. Ya Rabbi bil Mustafa Allah balik Sidana Allah ya Allah wafir ma ya Rabbi Allah ya Allah maulaya salli salim da abada ala habibika khairil khalqi